warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala ma ba'du. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Al-ayat. Wa qala an-nabiy Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-mautu babun wa kullun nasi dakhil. Al-hadits langkung tipayun sami-sami urang sanggakeun puja sinareng puji ka Rabbul Izzati anu Maha Suci. Parantos maparinan mangpirang nikmat ka urang sadayana, terutama nikmat iman sinareng nikmat Islam. Kuayana nikmat tersebut urang tiasa kumpul ngariung di daya tempat nu insyaallah pinuka rahmatul maghfirati Gusti Allah. Shalawat sinareng salam mugia selalu tercurahkan ka baginda Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, teulah ka keluargina, para sahabatna, para tabi'in atba tabi'in ila yaumil qiyamah. Fabil ikhtisaril kalam nuku kaula dipika hormat kepada alim ulama, para asatidz, para hujjah, kepada sepuh bini sepuh, para guru-guru bil khusus kakarsana Abah Haji Oman, gitu deh kakarsana Abah Haji Hamid, dilabdi nyaeta kakarsana dulur kula adik kula Ki Hidayat, itu deh ka Abah Haji Bukhari na. Dilabdi ka kasepuhan urang ka Abah Haji Mardai, gitu ka Abah Haji Fatin, Abah Haji Rusdi. Urang doakeun guru urang, kasepuhan urang sing dipaparinan sehat walafiat jasmani sareng rohanina, dipaparinan panjang umur selalu dalam lindungan Allah. Dilabdi alhamdulillah ka kepala desa yang tertunda Bapak Heri Hermawan dan sekdesna Bapak Adnani Jarona Jarodado, tokoh pemuda urang Heri dulur kula urang kabehan, gitu deui Adnan, keluarga daripada Abah Haji Asmawi, turunanna putrana Apun. Urang doakeun mudah-mudahan di keluarga dipaberian kasabaran, dipaberian kesehatan, selalu lindungan Allah Subhanahu wa taala. Kunna ka para RT, para jamaah anu hadir di ieu tempat, mudah-mudahan urang kabihan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, seiring waktu para jamaah rahimakumullah, urang mah aya dina katenangan dina beuting ieu. Anu batur mah di lembur batur geus mulai PSBB deui, mulai lockdown deui, geus mulai SPBU deui. Di puncak di Jakarta, walaupun keur penting menang berita Gubernur Banten mancan ngilukeun kana Jakarta. Alhamdulillah urang masih kena bisa kumpul ngariung seperti ieu normal. Mudah-mudahan ya istiqomah selanjutnya sampai ka hareupna ngajadikeun ciri, ngajadikeun wasilah atau sabab kana lancarna perkumpulan majelis taklim, lancarna aktu kahirupan urang, maisha urang, perekonomian urang, khususna di Cilongok, Sukamantri, Kecamatan Pasar Kemis, umumna atau seluruh Indonesia. Anu memang kuari dengan seperti kayaan ki urang sulit, dengan kayaan wallah alam urusan Covid. Kosna urang mah di Covid kan, bukan corona tapi urang mah di corona. Jelema bersin doang ge corona, jelema sesekeleun corona, naon hubunganna jeung sesekeleun jauh jasa. Sesekeleun pan panas diri, sesekeleun mah komo dikelek mah. Masya Allah, waktu geus teu kawawa hese, geus teu pang hese, komo pas bisul dibujur, Masya Allah hese sa corona. Panas tiris padahal atuh hawa sesekeleun. Urang di coronakeun naon teh ya. Masya Allah, orang yang di was-was baik, ada di kamar di sholat di mana di masjid Istiqlal, alhamdulillah.
kan gitu beusina pas disolatan bari make peti, bari make baju astronot, make ruku segala deh. Ya Allah ya Rabbi luar biasa. Ilah kan gitu dikukun bae tetangga kakak kula. Jelema lahiran maot dikoronakeun. Naon hubunganna jeung mureunna ngalahirkeun di corona? Mun tanda tangan corona kudu bayar biaya lahiran sekian puluh juta. Lantaran jelema susah tuh. Bari bahasa teu kumaha rek daek tanda tangan. Ieu seperti kieu urang mah. Wallah alam bener jeung henteu nama. Urusan konspirasi atau lain lu jelas geus dijalankeun. Keur ngajalankeun naon keur colak-colak bae. Pekerja geus mulai efek loba nu ngalanggur. Ieu omnibus law geus mulai diberjalankeun. Walaupun di Dewan Pusat encan diketuk palu ku pemerintah, tapi omnibus law sudah berjalan beberapa bulan yang lalu. Buktina mana? Iya orang dipaksa untuk PHK. Lamun berberik mau ngaluarkeun duit PHK dipaksa untuk resign. Jelema resign mundurkeun diri moal meunang naon. Lantaran bertahan ayeuna nunjuk 20 tahun 30 tahun geus bae di PHK sa PMTK kabeh. Perintah teh kan gitu. Nah bener aja jelema nu kakara kasuk. Dah eueuh kadanan pesangon mah geus bae ta PMTK dek daek daripada eueuh butuh diterima. Tarima ge bakal pemanggilan deui. Dipanggil deui sisina geus kontrak kabeh nu jadi karyawan. Laju gaji bener-bener mulai dikebiri. Nu tayna tim ahli 200.000 per hari jadi 150 bahkan sampai 130. Yuk pengen kerja tinggal di sini dengan gaji sekian. Yuk kalau kagak mau silakan yuk keluar. Pandeng saketa. Emang ieu lain omnibus law nu geus kieu. Ieu teh geus berjalan omnibus law geus kieu. Geus ditegakkeun walaupun belum ketuk palu, tapi secara realna geus berjalan. Terus harus berarebu karyawan dikeluarkan sang yopung di Cinglu pengadengan dikeluarkan deui. Dengan berbagai pabrik geus eueuh anu kuari nu ararasuk dia dipanggil 50% susut karyawan 1000 50% 30% pengen dipanggil kontrak kabeh. Omnibus law sudah berjalan. Inilah negara orang seperti kesulitan sangat luar biasa. Tapi lamun inget deui ka bahasa Kanjeng Rasul urang kos nu teu adil sebenarnya. Kayaan seperti kieu kos nu teu adil asana pangeran. Geus karuhan geus nyaritakeun pejabat malah wallahu alam nyaritakeun seadil-adilna manusia. Kaleh adil ku Gusti Allah. Nyaritakeun kos kitu mah tapi lamun ingat ka bahasa Kanjeng Nabi. Ketika Kanjeng Nabi ayyun jil abda wa yughfir lahu, ketika Kanjeng Nabi ketika Allah hendak nyalametkeun makhlukna, ketika Allah hendak ngahampura makhlukna eta teh ku Allah bakal dibere wa yudhiqul ma'asi bakal dibere rupak kehidupan, bakal dibere sulit jasa perekonomian, dibere balang sampai bisnis geus ngukur tanah 1 hektar gagal. Ngomong-ngomong pokoknya bosnya di Singapura kena jam jauh tak jadi bos di Singapura. Geus jauh teh mah kating salaran. Geus pokona ke keputusan ngan bos di Singapura kena langsung bayar 5 malam ku bos geus kelek we duitna ge. Ngan bos kuari eueur meeting heula di. Duitnya bisa dicairkan dari Singapura karena meeting hating dari bodol sero yang jauh kan jadi bisnis kos gitu nggak seribut komisi besok lumayan orang 50.000 kali 1 hektar wahai nggak sepokoknya jarok nggak sepokoknya jadi talura atau nggak sepokoknya harus berbagi be sampai kuari beres nggak segitu berek gagal be usaha nggak maju-maju diberek katipu atau diberek keslo be bangkrut be dipisit bisnis beda katipu be waduyikul ma'isha iya teh Allah hendak nyelamatkeun makhlukna
di akhirat jendek ngahampura dosana wadana bakal dibere sempit kehidupan, bakal dibere sulit perekonomian, dekna susah bepakir dek bisnis nanaon teh teh masak bae gua gel bae. Ya Allah ya Rabbi ndek kumaha ge ieu teh urang gawe geus kadiga itu hese malah makara ge asup sapulan geus dipecat deui bae. Ya itu ngabogohan pamajikan bos. Ya Allah ya Rabbi ndek kitu be gagal-gagal bae. Kemudian urang dibere balai betereuneureun. Aya beta balai teh ya. Ndekna wayuh bae urang teh. Bempang kajuak maku saja. Ndek kumaha bae. Sekali naik motor uang motor wati betus bahan segala. Aduh pelatih nanggeus marusak waduh geus beres bae jeung bener beres jeung geuna. Kemudian dibere nyaeta adalah marot gering. Kok Allah dibere gering we aya datang geus beres ngeunaheun awak rada hampang datang asma. Menge waduh napas ge geus sakumaha ongkos seruling Bandung seruling Bandung. Ya Allah diubaran geus mending tah menge panas tiris datang. Geus diubaran deh panas tiris geus rada mendingan. Kemudian tepugu-pugu setruk. Aya bewa marad cakan jeung Nabi. Dan dibere gering bae pawana dibere gering bae. Geus mah susah bae. Aya boga tanda ditinggalan kolot sahekarna doang bahasa doang. Ai teh cek ka ditu geus dijual tinggal nyesa 500 meter. Eta ge meter sekna di lurah wangel ka lurah hese di siaranna deui. Ya Allah boga dulur 10 jawara kabeh. Wah Tuhan geus kabagian sing 1 juta geus alhamdulillah. Bangsa. Calon tadi. Masya Allah. Iya dia sebenarnya mah hendak diselamatkan ke Allah. Ketika ada masih sisa-sisa kejelekan dirinya, bakal watasil maut, bakal dibere hampang paehna. Ada sesa-sesa kebagusan ampura, aya sesa-sesa kebaikan di dirina, aya sesa amalia anu bagus di dirina, anu kebagusan maka ditebus ku watasilul mayit, bakal digampangkeun mautna. Watasil maut bakal digampangkeun mautna. Eta teh justru jelema nu bakal dihambak, bakal digahamna ngara dinyerikeun mautna ampura. Bakal dijadikan maut aya sisa-sisa kejelekan watasilul maut bakal digampangkeun maut. Itu bakal dinyerikeun mautna bakal masyaallah naon ngaranna teh kitu wa ala il maut bakal dinyerikeun maut eta teh keur sasa-sesa kajorean dinyerikeun mautna. Kadang mautna kadirna molotot, kadang urang mautna berbagai tingkah. Kadang katempona justru hina kadelena. Justru eta teh hendak diselamatkeun ku Allah. Engke ketika di hadapan Gusti Allah jaga di yaumul kiamah fala sayi'ata lahu geus moal aya kagorengan di hadapan Gusti Allah. Lantaran naon? Geus ditebus ku bisnis gagal bae. Geus dibalangsakeun bae. Ya Allah ya Rabbi geus ditebus ku ma'isyah kahirupan teh masa sulit perekonomian. Kemudian geus ditebus kagorenganan ku gering bae ku asma teh ampeg teh dan berbagai. Geus ditebus ku balai-balai. Aya sesa kagorengan saeutik deui dinyerikeun mautna. Ku Allah. Beuh nyerina beakar kadang-kadang terlihat hina kadeleuna. Justru eta teh ayun jiyallahul abd Allah bakal nyelametkeun ka hambana wa yaghfir lahu jeung ngahampura Allah teh bakal dibere rupa kahirupan, dibere gering bae, dibere balani bae, dibere gagal beda urusan dunia. Aya sesa-sesa maksiat kagorenganna ditumpulkeun ka paehna. Nyeri
bakalna engke dihareupeun Allah geus teu mawa kagorengan deui. Ieu sebenarnya pas kieu coba masak dibaliknya. Insya Allah pas gitu mantap kurang ulah suudon nampo jelema maotna seperti kieu. Ya Allah ya Rabbi, justru eta teh kadang-kadang wali-wali Allah mah lamun urang nampo kurang gagahna kumaha jeung kurang walina kumaha khulafaur rasyidin Sayyidina Umar bin Khattab maot dibunuh. Kurang gagahna kumaha Sayyidina Utsman, kurang gagahna kumaha Sayyidina Ali dibunuh di waktu subuh. Keur salat manehna ditusuk berbagai tusukan-tusukan. Ya Allah ya Rabbi, endeu kurang hinana kumaha cek zahir mah hina eta teh. Tapi eta adalah wali Allah. Lamun nempuh Abul Abbas Mufaddal. Abul Abbas Mufaddal adalah adik daripada Sayyidina Husain. Sayyidina Ali ketika nan rumah tangga jeung Siti Fatimah, ketika Siti Fatimah maot kawin deui nikah deui Sayyidina Ali jeung Ummul Banin. Boga anak lah Abul Abbas Mufaddal. Ieu Abul Abbas Mufaddal encan pernah nyebut kakak ka Sayyidina Hasan wal Husain. Lantaran lain-lain teu ngaku tapi ku hormatna nyebut Sayyid bae. Karena aing mah bener di anak Sayyidina Ali tapi lain diturunan Kanjeng Rasul kan gitu. Sayyidina Hasan wal Husain mah diturunan Kanjeng Rasul mantap nyebut lagi Sayyid ku hormatna kakak. Ialah suatu ketika di Karbala ketika dikepung pasukan Sayyidina Husain, dikepung ku musuh-musuh sampai beberapa hari, wafi riwayatin sampai 40 hari, akhirnya kehabisan sandang dan pangan, makanan bea kehausan. Itu sangat luar biasa. Abul Abbas Mufaddal izin ke Sayyidina Husain hendak nyokot cai ke sungai Tigris di Baghdad. Diizinan dengan nyumput bae marena selebat nyumput pinter-pinter lantaran loba musuh ngintai. Beres nyokot cai di tengah jalan kapaki ku musuh. Waduh dikejar. Perang bisa mempertahankan cai. Ditusuk ditukar, ditahan bae cai. Ditusuk dihareup pertahan bae. Terus dibuntungkeun dengan katu, dipindahkeun cai dikarekeun ka leungeun kenca. Dibuntungkeun deui, waktu dikatak-takeun ku yana. Lumpat terus sampai beak dihareupeun Sayyidina Husain geus tinggal ngap-ngapan doang. Sesa cai geus tinggal saeutik. Iyalah ya Rabbi mempertahankeun. Takarak dirinya terakhir nyebut kakak ka Sayyidina Husain. Sayyidina Husain lain ti baheula aku hayang pas kieu. Ieu kak geus kula kuburkeun di dieu bae. Ya Allah ya Rabbi, ketika dikuburkan dirinya di Karbala, langsunglah kontan keluar cai bersih bari herang, eureun bahkan terus mengocor sampai ayeuna. Begini Baghdad sarajan pailah nu sangat luar biasa, cai dirinya mah maleureun keluar di makam Abul Abbas Mufaddal. Ku Allah karomahna di dieu. Jelema nu mempertahankan iman luar biasa, secara zahir maotna hina. Banyak dak aing sakelas anak Sayyidina Ali buntung leungeun kos bonteng teh somra ngomongna ka suku beak mantep mehna makamna loba. Makam pusatna mah di tengah, di pinggirna ieu dia leungeunna di leungeun kadua ieu sukuna. Ya Allah ya Rabbi istimewa ya za ieu lain lalagan. Sayyidina Husain maqam leuwih-leuwih nya nama bah dibuntungkeun dipake main bola sirahna. Ya Allah ya Rabbi mantap dibawa ku sahabat sirahna ka Mesir, mantap makamna aya dua di Karbala. Dimulai peung ka handap nyaeta lamun di Mesir adalah sirah Sayyidina Husain secara zahir hina, tapi justru orang-orang anu deuk dihadapkan dimuliakeun ku Gusti Allah bakal dihinakeun salah di dunia ini. Ma min nabiyyin illal bala. Oh hiji nabi nu teu kena balai. Kabeh kena balai. Mamin nabi mamin waliyin illal bala. Allah nu diangkat jadi wali lamun teu kena balai. Allah deuk ngangkat derajat makhluk, deuk ngangkat derajat manusia, deuk ngangkat luar biasa. Allah deuk istimewakeun ka makhlukna bakal dibere cobaan terus-terusan. Bakal ketika sabar naik derajat di dunia wal akhirah, khusus di akhirat lebih-lebih. Bakal terus mamin nabi dalam bala, oh jadi nabi terkena balai.
Nabi Nuh kurang kumaha setiap dakwah mana menggapai digotong. Dakwah belum dibaledogan pingsan digotong ka iman. Terus diubaran dikompres segala naon rada seger isukna dakwah deui dibaledogan di pingsan di unggal pe kitu bae selama 1000 tahun deuk kumaha coba ya. Atuh mantap ya Allah. Kula mah ngomong ku ari ya loba nu ngadengekeun sakieu mah 100 leuwih motu loba. Nabi Nuh mah 1000 tahun dua kaum 70 doang cemi perjuangan. Ya tuh kok kakak ustad karak setahun 2 tahun geus hayang loba. Atuh isin ka Nabi Nuh. Ayo lu curhat lah irisan jadi ustad lah. Uang mawat uang fitrah kain. Oh jakat tolong siapa? Tolong siapa? Isin ka Nabi Nuh 1000 tahun kaum cuma 70 doang unggal poe dibaledogan diangkat digotongnya lah nggak digotong. Ben makan gigi deh Allah di tanah. Mesti kompres bisa diurutan. Ya mana sih penyong saya jauh dah maru. Urutan beres isukan segar dakwah deui bari geus pincang-pincangnya sombral ngomongna dibaledogan kitu jeung kitu deui ngapoe dakwah Nabi Nuh. Mamin Nabi milal balad. Nabi Nuh. Kemudian gitu deh Nabi Idris, Nabi Musa kurang kumaha geus nyaku Firauna, geus nyaku kaumna sorangan Yahudi teureun-eureun ngabohongan nyana. Teureun-eureun mengkhianati nyana. Terus ben Nabi Isa sangat luar biasa mantap. Nabi Ayub makomot dibere gering 18 tahun. Nabi Ayub batu wala kaya didinya dengan oleh dan mata ketika Siti Rohmah nanya kan ngomong kan Nabi Ayub kakak apa Nabi kakak si Allah ayo geus besika minta ka Allah minta cager pasti jatuh dijabah ku Allah kakak mah jeung kakak mah Nabi. Cek Siti Rohmah Nabi Ayub Rohmah aing rumah tangga jeung sia dibere senang berapa tahun 80 tahun kak dibere beunghar berapa tahun 80 tahun isin aing rahmah ka Allah aing dibere gering geus berapa tahun 18 tahun aing dibere senang jeung sehat 80 tahun laju aing dibere gering 18 tahun minta cager isin aing ka Allah can saimbang kira mun geus 80 tahun aing kos kieu gering bae karena aing minta cager isin atuh jaga ka Allah geus saimbang atuh karek berek senang 80 tahun karek dibere gering 18 tahun geus minta cager isin can saimbang teu jeung pamere Allah nikmat Allah ka aing. Ya Allah ya Rabbi mantap ieu jadi ibrah Allah nyieun nabi lain keur jadi pajangan Allah nyiptakeun nabi lain keur sebatas caritaeun semata ka anak-anak untuk minat bobo Allah nyiptakeun nabi lain keur sekedar database masa lalu doang kan gitu tapi Allah ngadamel nabi keur dijadikeun hujah ka urang kabehan ketika aya jelema beunghar kedaek ibadah kunaon sia kedaek ibadah kain Allah cek Gusti Allah Gusti kula mah beunghar loba dunia karena kula loba bisnis kula loba kolega kula wah sehingga sempit ibadah ka Gusti lantaran loba pertemuan loba rapat loba meeting ke luar negeri dan berbagai tempo perusahaan-perusahaan cek Allah hai beungharan sase jeung Nabi Sulaiman alaihi salam manusia lebih beunghar tibatan Nabi Sulaiman alaihi salam aing teu mere kerajaan leuwih bagus jeung leuwih gagah tibatan Nabi Sulaiman salam dunia Nabi Sulaiman beunghar gagah salam dunia tapi ibadah kain sia larak buka apa sampai terek salat sia teh ibadah kain goblok sia neraka sia itu mah coba emang Allah kan keur ngadu-ngadukeun keur bakal jadikeun hujah ku Allah bakal gak ada kewujud alasan buat boga inovasi itu lagi sadar ibadah kain tolong sia Nabi Sulaiman mas malulu kerajaan salam dunia ketanggung karena beunghar saya teh dongeng bagus ya neraka sia itu mah coba geus mulai toleransi ketika aya di jelema kurang saya teh ibadah kain gajawara atuh kula pan jawara Gusti wato loba dipanggil ku centek ku pabrik ku cukong-cukong kerajaan pabrik wah tuh sempit waktu nu ieu demo ke musim Covid kieu Gusti loba nu demo karyawan mun eueuh kula bensin jeung Cimande kula waktu anggeus urusan pabrik bukan gitu balok hai leuwih jawara sarasnya jeung Nabi Musa alaihi salam ka Gusti Allah deui aing nurunkeun anu leuwih jawara salam dunia tibatan Nabi Musa budak keleh ge nya nama sakali nonjol kaum tim-tim sakitu luhurna ngagoler teu hudang deui sia karep boga bensin sakitu aja bagus sia karep boga Cimande sajurus lagi bagus sia neraka sia itu mah urang bakal dijadikan hujah kabeh ku Allah
ketika dihadapi jelema kunaon sia teu ibadah kain pan pula gering gusi nyaho pula teh pan gering naon pada stiris tolong leuwih gering sasia jeung Nabi Ayub alaihi salam. Dalam Nabi Ayub ngagoler teu wara kaya beak ade awakna cuma ninggal lisan ke jeung qalbuna nu tersisa ya tetapi ibadah kain bari 18 tahun igeringna poe dicoba anak poe sia karep panas diri sakit betrek salat sia karep panas diri sakit betrek ngaji sia goblok neraka sia ndeu kumaha coba urang jadi itu paling tak sia pada bari peler ge ciut urusana emang Allah jeung nya nabi keur cuma database doang lain kan gitu geus jelas database dado matung jelas komo lamun di Jakarta matung saya member camatna malah database Allah ya Rabbi Allah teh bakal nyuhurkeun nabi keur jadikeun hujah ka urang kabehan bakal ketika ieu jelema susah teu ibadah kunaon sia teu ibadah kain goblok jak Allah ulama pan susah Gusti omong kena kopi di kieu lajudana RT henteu turun cenah kadang udah lewat RT aduh ampun aing eta pan kamari turun 100.000 lah Gusti kula mangadatana doang ke RT na kitu meunang Gusti kula teu meunang di salatan be atuh wajar bae atuh Jakarta teh atuh lah RT ge pan daripada fitnah atuh data diasupkeun 200 nu turun cuman kilo atau 5 dia parejan fitnah kemarin diambihan ku RT oh di parejan fitnah hayu lah kan ieu teh Gusti pan keur Covid kula teh keur susah ya teh pan kitu wah baru aing ngaran pan aing mau ngonang belang bagus zebra belang bagus parantina kan aing mirik mah belang jore aya isuk eueuh beurang aya poe ieu eueuh isuk kadang eueuh da belang jarang biasa di buah poe eueuh sapoe aya kan gitu kula baru leuleuh ibadah ka Gusti ge teu ngejo mah cak Gusti Allah kumaha leuwih susah saha sia jeung Nabi Isa alaihi salam oh manusia leuwih susah di alam dunia ieu kecuali Nabiullah Isa alaihi salam jeuleuh Nabi Isa jeung ibunda Maryam di Gunung Lebanon puluhan tahun makan pucukan nu aya di dinya minum tina getah-getah naon ngaranna daun-daun nu aya di dinya saaya tetep teger berang ibadah penting ibadah terus bae berang dipake puasa bari ibadah kain penting dipake zikir bari ibadah kain tera pang susah-susahna Nabi nu leuwih susah tibatan Nabi Isa sia tara susah sakitu bae ge pala kapanggih keneh muludang sabeunang berkat kapanggih keneh nu mariung sabeunang berkat kapanggih keneh sia maka panggih keneh catul aya santun dan berbagainya teu ibadah neraka sia geus susah barangsa neraka ditatolong ieu kumaha coba ieu le apes ya sabanana teu ibadah teu kumaha ku Allah lain sekedar pajangan jeung obrolan doang nyaritakeun nabi teh bukan sekedar untuk melihat masa lalu tapi justru untuk dijadikan ibrah ke urang jeung urang bakal jadikeun hujah tapi mun teger moal ya Allah ya Rabbi balikan deui Allah mun hendeuk nyalametkeun makhlukna di alam dunia menuju akhirat bakal diberi eureun terus bae aya diberi musibah eureun aya terus kemudian diberi gitu sempit perekonomian susah bae aya kena sesak kagorengan ditumplekeun ka paehna nyeri ngan engke dihareupeun Allah geus fala sayi'ata lau teu mawa nanaon deui teu mawa kagorengan geus tinggal sesa-sesa kebaikan tapi justru lamun Allah alla yaghfirallahu al-'abda Allah mun moal ngahampura ka makhlukna jeung Allah moal nyalametkeun ka makhlukna justru ku Allah bakal dibere sehat bae cager bae nyanama gering ge jarang bahkan hampir tilok laju dibere bisnis ulah teu nu halal nu haram maka mau kencang biasa lancar lah waduh dek diberena beunghar bae dek dibere hasil maksudna naon ge jauh ka balai itu
Ya Allah ya Rabbi hayu bae nya nama ku Allah tadi bere jempar kahirupanan masih aya sesa keneh kabagusan anu tersesa di diri manehna wa tashilul maut bakal dihampangkeun mautna bakal dibere babari mautna justru engke dihareupeun Allah di poe kiamat fala hasanata lahu kehadian sama sakal moal dihampur kata Allah mundek tengah hampura ka makhluk aja mau nyelamatkan ka makhlukna bakal diberi sukses naik diberi caduran naik waktu mautnya diberi babari lamun aing masih sesa kebaikan bakal diberi hampang mautna ngan dihadapun Allah geus moal mawa kahadean ketika nuntut ka Allah pan sia mah tujuan usaha ge pan niatna jeung hayang boga mobil lain karena aing pan geus bae sia diberi Fortuner wae sia geus diberi eta mobil geus dibere taneuh hektaran poe geus dibere sia imah pamajikan teh hiji opat bahkan sia harerang kabeh kan gitu laju sia dibere bisnis lancar pan sia tujuanna ge usaha teh dia ibadah ka aing tujuanna duha ge panjeung dunia salat ge panjeung dunia geus bae dibere kabeh karena aing kan sia laju aya sesa kahadean sia poe dibere ka sia maot babari teh hese kos tetangga sia kos kaceket paehna ge kan gitu berarti siap kuari geus ditebus kabeh poin di dunia mantap atuh sia geus bae kuari moal kabagian pan geus diojol ku sia jeung kahayang ka alam sia jeung kahayang ka pangkatan sia jeung kahayang banda sia jeung kahayang kasehatan sia geus diojol pan eta kahayang sia kabeh geus pan poin dibere atuh aya ada tuh kuari musuhna naon geus moal teh sesa mantap tetap be orang mantap ieu jelema anu bakal disalamatkeun kekayaan sulit perekonomian mantap urang ieu babarengan meta paeh kekayaan kuari kopi dia geus kesempatan paeh maren kuari ieu kekayaan kopi masalah kekayaan sulit perekonomian karyawan loba dipecatan kan gitu makin dikebiri bahkan kekayaan kuari kieu maren paeh coba mah selamat mumpung dari panjang mesin dari keur ngomong somprang nah kan balik deh kabeh ka niat lamun urang tujuan usaha jeung ibadah jeung tutulung kanu butuh tatalang kanu susah jeung tujuan napakah ka dulur tujuan urang jeung sedekah ka fakir miskin jeung zakatna urang dengan tujuan-tujuan jeung ibadah insyaallah diayakeun ge ku Allah bakal maot husnul khatimah kaditu ge bakal salamet mawa amaliyah karena tujuan naon sanajan loba duit loba mobil tapi bakal mawa kahadean di hadapan Gusti Allah karena urang tujuan ke jeung memperkaya diri sekadar nafsu belaka doang loba wali beunghar Ibnul Arabi lain bantrak-bantrak beungharna Ibnul Arabi wajana mah atuh boa atuh diatur kudayang-dayang lagi bikang kabeh seleksi tapi karena geus hatena eueuh tujuan kadinya jeung dunia atuh wali Allah kutub Tuan Syekh Abdul Qadir Qudisa Sirruh beunghar lain bantrak-bantrak berbagai beunghar tapi eueuh tujuan kana urusan memperkaya diri tapi tujuanna keur ngabantu masyarakat dan berbagai kapangkatan ge keur ngabantu membuat kebijakan-kebijakan perda-perda syariah dan berbagainya untuk supaya lebih baik. Oh masalah tujuan ke ibadah insyaallah atuh urang di dunia senang atuh di akhirat insyaallah senang pan kahayang urang malain muda poya-poya tua kaya raya mati masuk surga makanya urang gitu lain ternyata cak Kangjeng Nabi justru hayang diselamatkeun masih kudu geuring bae paribasana kudu siap bisnis dan gagal bae urang boga tujuan deukeuna gagal bae justru hakikatna diselamatkeun ku Allah kunaon mantak rizki mah beda jeung iman mah yazidu yang kusuk kadang nambahan kadang ngurangan rizki mah beda jeung iman gimana contohnya iman nambahan kuari urang kabehan insyaallah iman keur nambahan aya di majlis ilmu jeung majlis riungan iman keur ngurangan jelema nu keur marasiat di luar rizki mah moal ngurangan la yang kusu bisababil maksiat wala yazidu bisababil ibadah moal nambahan ku sabab ibadah moal ngurangan ku sabab maksiat lamun rizki kos iman kadang nambahan kadang ngurangan ulama yakin 1000% urang jelema beunghar kabeh jeung urang mah petot-petot besok salat urang mah petot-petot besok puasa bener teh pasti beunghar kabeh jelema kan gitu tapi dia buktina nu beunghar mah nu boga agung sedayu teh koseng deui bae bener teh nu beunghar mah nu boga alam sutra bengsun deui bae
anu beunghar mah nu boga naon ngaranna kitu pik pada kapuk mau nyapu cibih bae kan gitu. Ahok grup geus lah eta mah jelema-jelema nu kos kali itu beunghar mah urang masih kieu bae nya tika bari ge kieu bae karena lain tujuan ibadah jeung dunia ngan lamun urang dipake ibadah dunia bakal berkah sakitu doang ngan berkah teh ulakeun gede leutik ya bakal hampang dipake ngariung bakal hampang dipake salat bakal hampang dipake ngaji henteu sangeukan tadi dipake silaturahmi jeung dulur tapi sanajan loba nang nyungkun majore aing teh berkah mah bawaana berat bae dipake ngaji dipake salat dipake ngariung bawaana jeung dulur terakur bae ya Allah ya Rabbi anak nanti kalawan ngalawan di kajongan bae ka urang itu kan harus berkah ka jelema duit ge sanajan mantap kolot urang mah baheula alhamdulillah barakah jasa nang ibadah orengan dibarengan jeung ibadah tilak ngajalankeun salat kolot urang mah kajian paretot ge sompral ngomongna barodo narurut ka kiai jeung ka ustad ulah mah ieu teu boga amalan naon geus mah kudu be atuh sobakeun shalawat ieu be shalawat tos shalawat tos ngaji shalawatan bae mantap luar biasa dikeupel-keupel doang eta goreng sangu bari lempang sakola eta nancem doa ada di polototan saeutik ku kolot balik sieun urang kuari mah budak di polototan balik molototan beda deui bae beda kekuatan kolot baheula laju majampe ka anak teh luar biasa padahal anak ceurik we atawa budak lenger pan di camahan mah pan kodok apem atuh di camahan mah kodok mending baca bismillah make jajawakan mah pada tak bau tarasi, ngan dia lapar teh kabut, tapi tak budak oang-oangan curi beturun-turun. Jam 2 penting, jam 1 penting, jam 12 rep di usah pokola kurang. Jarang pena malanjut. Kalau kurang, lantaran petot-petot ge daek ibadah. Daek saraya. Ya Allah, paena aku bebari, pala sarusah zaman baheula mah tapi hayu bae garuyung urang. Hayu bae tarompak anak derek ngajarahan dek ngailan dan berbagainya. Iya doa nusaku luar biasa dibarengan jeung ibadah berkah padahal duit nama atau nang kuliti buat kawaran tuh anu panen rancang ada itu jakolot baheula kan gitu menang 12 kali paling sakaleng dibagi 2 deui bae jeung babaturan ayeuna bae di lu di poe sakitu aya-aya geubel-geubel tapi berkah udah teh berkah kekuatan doa lantaran daek sarolat kalau urang pedot-pedot jeung barodo ibadah anak teh atuh malanjur bae eta doa nu hebat ge ulakeun ku bismillah janjawakan be mana lanjur budak calager bae ulah gitu lamun teu bujang langer keur leutik cari bae almarhumah kali sen camahan bae urang aja lompat ade budak ade icus ya Allah ya Rabbi geus ngodok bae geus lalaga meureun miana ya Allah ya Rabbi ieu balikan deui justru Allah mun niat namu Allah mun moal ngahampura jeung nyalametkeun dibere endeukeun senang wae sukses bae mau aya sesa kebaikan di dirina dibeakeun ka maotna digampangkeun tapi engke fala hasanata laut dihareupeun Allah eueuh kahadian sama sakali geus ninggal beak cak Allah geus baju ngatuh baju geus beak kabeh kan gitu geus selesai kabeh cak Allah kan setujuan haeukeun ya ka aing hayang memperkaya diri siapa sholat kain jadi tujuan aing naon pas aing beunghar lain geus koe dibere beunghar sia mantap ulah salah niat kan gitu urang naon teh nyen riungan ge urang niat geus bae urang keur ngadoakeun neangan ridho Allah ngajadikeun sabab dihampura dosa ya Allah ya Rabbi urang apakah geus bae niat urang naeta ngadoakeun ka almarhum jeung ka diri urang supaya menang ridho Allah jeung pangampura Allah pan geus beres lain tadi geus beres sareng baju geus ya beres yang tamatnya kita jelma kali ada 140 tapi dihitungnya 120 kayak potong susut 10% wajar kita menghitung susut kudu aya komo can dado mah setengah kintal susut lagi atuh kan mesti rezeki hanya perem helai jauh di hadapan kalaupun tadi sehat kadang-kadang kayak gitu bener baju eta pintar kadang-kadang itu beda memang kudu potong susut mah ya jeung jaga-jaga doang jeung jaga-jaga doang kan gitu kajian itu menu paling seetik daripada ngitung leuwih tapi alhamdulillah mudah-mudahan beres mudah-mudahan tahlil tahmid urang dihamdangan diterima ku Allah disampaikan ka khususna ka Abah Haji Asmawi umumna ka urang kabehan jeung ka kolot-kolot urang kabehan ya bener cara bajewi tadi keur ngingetan urang amun cak bahasa kirata mah ilmu kirata dikira-kira nyata ayat tahlil ayat tahlilan ayat harfina tahlilan teh zikiran maknana zikiran adalah ngelingan
lamun tahlil maknana zikir teh berarti eling anu paeh mah ulah ditahlilan ngelingan ngaranna anu paeh si dielingan ngan aya ge urang nu hirup kudu tahlil kudu eling pas kan itu sih ada bangunan ngahenen bae saya poin balikan deui aya tahlilan aya zikiran cak mau kira tadi kira-kira nyata aya tahlilan aya tahlil aya zikir tahlilan kan berarti zikiran kan gitu kira-kira kan sajalana ka dieu ya aya tahlil berarti zikir ari tahlilan mana ngelingan ari tahlil ngaranna eling atau zikir mana eling nu pae mah ulah ditahlilan nu pae mah ulah dieling mah cek ilmu kirata dikira-kira eta nu pae mah teu kudu ditahlilan teu kudu dielingan deuk dielingan naon nu pae ngan aya ge urang nu hirup kudu tahlil kudu eling kan itu kan anu saking kati mah hampir betul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.